Gitu tak asal maca kitab beter ya guys. Seakan-akan kitabnya obat tidur. Nah iyalah sebuah renungan. Ketika jelema digiring ka mahsyar teh eta amal-amal urang bakal milu jeung urang teu bisa indit ti urang. Tapi aya jelema kasep. Weh, kasep biasa. Wa wajhuhu kal qamar. Wajahna percis kos bulan purnama. Kasep. Jelema kabeh neuleukeun ku kakasepanana kana kakasepanan. Haju nyanana tenang be. Kalem jelema iring-iringan nyanama tenang. Kasep. Ditanya senyum. Ku jelema kabeh dilirik senyum. Kasep be kasep. Masya Allah. Akhirna kabeh naranya sebab ajibna luar biasa. Hari itu si nu kasep teh saha nabi lain. Hari itu si nu kasep teh saha eta teh rasul lain. Hari itu si nu kasep teh saha. Ieu waktu di dunia na jelema biasa cuman salatna rapi, wudu'na rapi jeung salat-salat. Jadi wajahna herang kasep, leungeuna herang, sukuna ge herang. Ieulah jelema nu waktu di dunia na teu eureun-eureun boga wudu. Jadi asal batal wudu deui. Asal batal wudu deui disebut dawamul wudu. Padahal mah lain kiai, padahal mah lain ustad, tapi nyana ngadawamkeun wudu teu meunang bae nyana mah batal. Asal batal bae. Wudu deui. Asal batal wudu deui. Tah eta engke di akhiratna teh kasep biasa. Mun awewe. Hey. Geus eueuh bae pokona mah di dieu mah. Di dieu mah atuh potonganna eta kos kareu itu. Eta nu ayeuna di dieu teh ya mun wudu bae, na eta engke di akhirat teh geulis. Masya Allah. Teu kudu hese-hese ibadah teh. Dawamul wudu bae, ulah puasa ieu mah. Maksudna puasa Senin Kamis teh kudu. Maca Quran ge aya daek bae, aya teu daek ulah. Nggak sesak itu tak ngan dawamul wudu asal kiih wudu ngisang heula ngising ngisang wudu itut wudu pokoknya asal batal wudu geus weh eta mah geus ganjaranan. Coba Haji Tatang bisa saminggu dawamul wudu ye keureut ceuli atawa eta tadi TMC tah Jerusdi bisa tilu poe bae lah ulah saminggu lah tilu poe bae asana kiamat sugro asana ku berat-berat teh dawuh wudu ulah masalahna geus perang nyobaan coba aing hayang ulah batal-batal wudu maksudna ulah batal-batal asal batal wudu asal batal wudu asal beuh eungap capek eta ika ganjaranana kabita tapi ngalaksanakeunana masya Allah. Ulah-ulah jauh tasumur deket bege deket di imah urang kuari mah unggal kamar aya cai wayah ki bae henteu wudu henteu eta ka kuari teh baheula bakan ka sumur babarengan salembur hiji tapi eta darae. Nah ieu keur carita sebuah renungan mumpung urang hirup keneh nah. Iye ganjaranna poharaja sahorenganna nu dawamul wudu teh masyaallah caan. Kasep geulis. Bahkan awewe mah teu kudu hese-hese. Asal maot salakina ridoeun geus. Pintu surga muka kabeh. Asal maot salakina ridoeun. Atuh sedengkeun ieu almarhumah maot haju suparina keur di Mekah atawa geus balik adeh kan entos palak balik di Mekah doa ridoeun jasa atuh geus sama ahli sorga
ahli surga nyana batur geus asalakina ridoeun nyana maot didoakeun ku salakina nu kakarek balik ti Mekah geus dina hindas dumantak lamun jadi awewe geus ulah ku kumaha ka salaki rindo bae nah bae tah maksudna besiga di benduan salaki bendu bahaya geus jamoal kebeli hirup di dunia ari geus kalah ka besiga hayang nyandung mah kulo mah rido bae geus hayu geus hayu sabodo kakak bae geus kana mata kulo mah geus tah eta geus tuh tamang geus sorgana geus sorgana deui sorgana geus sorgana deui ya Allah ya Rabb aya awewe cumplang campling buukna tilok di sisiran mandi jarang bajuna tilok salin-salin warna kulitna geus teu ngarupa ketika aya jelema salat kunyana diganggu bae lamun aya riungan-riungan kieu nyana mah asup kitu tah haju goyang lalagaan ngaganggu jelema ya otomatis disebutna edan wanita gila edan di Baghdad harita eueuh hujan panas setahun eueuh hujan sehingga pemerintah nitah ka masyarakat supaya istisqo. Eta pamarentah ngayakeun istisqo asal pamarentah istisqo dipimpin ku kiai pamarentah lain hujan tambah panas. Kos kuari bae. Kuari lamun pamarentah ngayakeun istisqo anu jadi imamna mui tambah panas. Lain diurang lain. Di Cikupa. Di Cikupa mapan lain negara Indonesia teman. Seringkali kiai teh lamun istisqo teh teu diijabah doana mata kula dititah istisqo embung ge. Pernah kula dititah istisqo ku sababaraha masyarakat, kieu istisqo bae ja ieu cai geus entah. Emang kunaon ge entah. Kunaon mah embung. Emang geus teu diijabah doana. Aing izin. Izin ka Gusti maksudna. Kajelema bantu teh izin ka Gusti. Tah. Aju kiai-kiai kuari di Baghdad harita ngayakeun istisqo. Ya Allah ya Rabb sarua bae. Kumpul kiai-kiai nu hebat coba. Begitu kumpul kiai-kiai jeung pamarentah karumpul di lapangan istisqo ngadoa geus kieu bae singkurucut kesang kapanasan eta si awewe teh geus jojogedan pikiran bae nyana mah lain amin kakeprok hayo sia mun jarak urang we kakeprok nyieun greget bae akhirna ditewak ku kiai diuksia ulah ngaganggu aing keur ngadoa. Sekian teh atuh ngadoa teu diijabah mending diganggu. Tolol sia ngomong aing. Atuh jang naon sekian ngadoa teu diijabah mah. Kepanjang-panjang doa ieu dibaca itu dibaca ka hizib-hizib cara ki ato dibaca. Tapi teu diijabah keneh bae. Tamah lain hizibna teu nepanyun teu maanjur lain. Kurang mandi meureun. Awewe teh jang naon pembacaan ge bakal teu diijabah. Akhirna coba maneh. Hayo coba ngadoa. Cek jana teh geus kabeh ulah aya nu ngadoa jeung ulah nu ngaminan kula bae nu neuk ngadoana. Cicing ngaminan ulah ngadoa ulah. Kula nu ngadoana sorangan kula mah. Hayo coba sia. Kabehan kudu cara ricin. Ulah aya anu milu amin amin acan. Langsung nyana ngadoa make bahasana bahasa nyana bae lain make bahasa Arab. Ya Allah ya Rabbi, karunya jasa ieu pamarentah nagara jeung kiai-kiai berikut manusia-manusia butuhkeun kana cai datang ka singkurucud.
kesang. Gusti karunya an ieu jelema teh hareang cai abdi ieu ka Gusti nyuhunkeun supaya turun hujan abeh ieu jelema nu datang ka dieu balik teh mawa rahmat Gusti yakne kahujanan. Abdi moal eureun ngadoa menta ka Gusti lamun encan hujan datang poek bae di lurat langsung ceplas-ceplis-ceplas-ceplis-ceplis tuh hujan gede. Akhirnya jika jadianlah hujan. Jadi ente jelema merenung kabeh pan ieu cenah. Eleh kunu edan urang ye. Jadi ieu ngadoa seorang wanita edan cumplang-campling sok ngaganggu jelema tapi doana mustajab awet ieu. Eleh ieu urang kabeh coba urang tanyakeun. Urang tanyakeun coba ieu urang tanyakeun. Ieu saha ngaranana? Jeng, kumaha ieu bisa diijabah kos ieu. Akhirna daratan kadinya Neng. Ieu Neng sabenerna ngaran saha si aslina? Abdi aranna Rihanna. Ieu mandek nanya bae bisa diijabah doa kieu teh boga amalan teu boga amalna naon. Henteu juga wiridan-wiridan teu boga. Atuh bisa diijabah kieu teh kumaha? Geus kagambar ceuk badehanana di mana kula ngadoa pasti Allah ngaijabah. Setiap kula ngadoa Allah selalu mere ka kaula. Hiji rahasiana naon? Rahasiana salila hirup kula mikarido ka salaki deuk kumaha bae salaki kula marido. Oh, jasa ka salaki. Salaki mere alhamdulillah, salaki teu mere alhamdulillah. Salaki hayang kula mah siap, salaki teu hayang kula mah ruu masalah. Kula mah pernah nawaran nyandung ka salaki. Mentek salaki kula mah alhamdulillah datang ka pernah nyandung sababaraha kali kula mah rido jasa. Salaki kula kuari geus maot, kula hayang babarengan jeung salaki kula, kula mah moal kawin deui. Sebab kula hayang bareng jeung salaki kula teh ya waktu di dunia na kurang pati ibadah tapi kula ridho bae ngan kula hayang bareng jeung salaki ku kula terus bae didoakeun salaki kula sehingga kula teu pernah eureun ngadoa ya Allah ya Rob meta pangneuleukeun salaki kula di jero kuburan teh apa salamat apakah ieu cilaka lamun masih kene cilaka kula terus bae maca Quran maca solawat zikir khusus jang salaki kula. Ulah keur hirupna keur di jero kuburanna masih didoakeun keneh bae. Akhirnya ku Gusti Allah dibere ditempokeun di kuburanna ternyata salakina cilaka. Terus bae maca Quran, maca solawat, zikir dihadiah-hadiahkeun ka salakina. Kulantaran terus motot ka Gusti Allah. Allah mere deui kasap dibukakeun salakina geus aya di sorga Allah Subhanahu wa taala. Berkat pamajikan anu ridho bae ka salaki mustajab da'awat hayang naon bae nya mah asal ngangkat leungeun dijabah ku Gusti Allah henteu boga amalna naon asal ridho bae ka salaki sakali deui asal ridho bae ka salaki sakali deui asal ridho sakali deui tak awe teh dasarna cenah meureun tak awe mah kitu bae asal di bejaan kos kitu bleh kitu. Tak bumbungna awewe mah ngaji lamun aya nyandungan. Bu, cenah emang ngadengkeun kos itu hayang. Hayangna kieu nyana mah. Salaki kajeng kuku mah ge gagah sugih geus maning ulah nyandung tah. Eta nu aku padahal mah dititahan nyandung ge watak mah moal. Kula ye mawa mawa babaturan ye. Aya hiji rangga ajung geus nyerahkeun ka kula kula mah kumaha kiai bae beusi endek dikawinkeun ka saha kula mah rido dititah ta ku kula yeuh di bawah yeuh MC dititah di modalan geus aya anu ngamodalanana nduk ngemas kawinan make emas 30 gram geus aya duit geus aya anu nduk meulikeun dipan geus aya tah awewena ge aya jeung sia endek eueuh kawan. Ya, eta TMC tadi embung
atau kukulai kuari dibikin ke Haji Pendik. Kuma punya Haji Pendik. Bungen itu nadai ke Haji Pendik. Nah, ialah sebuah renungan ketika orang kiamat, ya Allah ya Rabb, masya Allah, digiring mawa amal masing-masing. Ya, lamun anu tadi maling, anu zina, anu mabok, anu korupsi, anu nggak ada haran, haram jeung sajabana, geus jelas bakal kababawa. Lamun geus kos kitu nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqimna geus moal aya kalulusan pasti cilaka. Pasti jasa. Na ieulah nu kasep anu geulis geus puguh anu salatna rapi jeung tahajud-tahajudna jeung duha-duhana eta mah geus teu aneh. Ieu mah nu dawamul wudu salatna sekedar biasa tapi dawamul wudu kasep jeung geulis. Nomor kaduana ridho kasalaki. Ini kumaha kumaha bagi ridho bagi kasalaki. Nah, ayah hiji awewe di lembur ya, di lembur kula ya. Itu hiji awewe itu dicandung malulu kusalaki. Kekawin deui jeung orang Karawang, kekawin deui jeung orang Subang, kekawin deui. Tapi nyana mah seri beta awewe. Kukula ditanya, bi, bibi sih iya dicandung kok tenang-tenang lah tuh jadi awewe. Kos bibi makie bae aikeur aya ka imah salaki bibi aikeur mah salaki batur ka ajeun teu ngeunaan teh kana hate nya asal tiis wah raja seta ya Allah ya Rabb akhirna maot si awewe eta teh eta mautna senyum mautna senyum ya Allah ya Rabb Gusti si awewe henteu kadeuleu ibadah nu sejen mah kamakah henteu kadeuleu ibadah nu menonjol mah ngan eta bae kukula langsung ditanya bibi mah bagona tenang weh eta kos kitu jawabanana ngeunaheun sakali deui kukula dikebalikan deui nya bibi ieu kuraon make jeung tenang lah cek nya teh atuh bibi mah tuh kos kieu ieu cek nya teh aye keur datang salaki bibi aye keur di batur salaki batur sabodo bibi mah senang bae nu aya tenang bae maya kakarak manggih kula mata saumur buleud hulu teh cek ulang Garut pangkos kitu teh saumur nyunyuhun hulu kakarak manggih awewe tenang kurang mantak ditanya tenang sok ka imah begitu maotna senyum ya Allah ya Rabbi geus lain carita di kitab tah mah kurang lamun carita cina kitab mah geus loba pisan lobalah geus lain lalagaan loba na teh puhara jasa aya awewe dicandung kemudian maot sagesa maot di jero kuburna teh di jero kuburna langsung dibukakeun lawang di kuburanana dibukakeun lawang tek ari ieu lawang nu ka mana bareng di deuleu lawang ka sorga manehna deuk ngaluncat ka sorga cak malaikat ulah waka ieu mah kakarek di alam barzah maneh teh kakarek di kuburan ngan pitempatan maneh itu. Tah, ieu lawang ieu ge lawang ka surga keneh. Kok ieu bisa aya dua ieu ka surga lantaran salaki maneh nyandungna ngan dua mun opat jadi opat lawangna. Cak jana teh hanjak ka teu dititahan. Da ku baca hayu. Atuh aja sal eta. Sanajan didongengan kitu ge tetep we ulah. Urang eta mah kan dongeng kitab tamata. Dongeng kitab tamata jelas tah. Nah iya kan iya mata dongeng asli tatangga. Masya Allah karim.